ala yasin habibillah. Ya, orang jalan-jalan ya di Aceh Jaya di Lamno ya. Jadi kan hari di dieu mah mun rek muludan teh sok rame di pasar teh. Nah, orang-orang jalan-jalan lah ningali naon wae nu aya dijualna nya. Nah, ya dari di pasar itu. Cek urang ningalian aya naon. Teh di pasar di Aceh lamun rek maulid teh kieu rame, rek muludan teh rame nu jualan. Padahal biasa nama di dieu teh pasar ieu teh pasar mingguanana teh hari Ahad. Hari Ahad da sabab aya isuk rek muludan. Nah, rame di dieu mah. Baralanya dina acara muludan teh. Nah, jualanan kieu. Nah, jeruk, buah-buahan. Tuh. Daging sapi ge aya ada dieu mah. Daging ya, daging sapi tah. Daging sapi ya kok ah? Oke. Nah, buah-buahan. Tuh, piuh sana Bang, piuh Bang. Mantap Bang. Nah, piuh, piuh, piuh apal tuh? Piuh teh mari, mari gitu ya. Mari ka dieu. Ah, mari mun rek di urang piuh teh. Ya. Nah, jualan daging, daging teh di dieu mah nu loba teh daging muning, mun urang mah daging muning. Daging sapi aya oge ngan saeutik, lolobana biasana daging muning, lamun daging teh mun jualan daging teh di dieu mah. Nah. Ieu pasar di jero pasarna. Ieu mah pasar ieu we pedah rek muludan cenah. Aya pasar teh nu daratang. Ieu biasana nu daratangna nu jarwalana lain orang dieu hungkul. Biasa nu jarwalana ti laluar, anu ti Banda Aceh biasa nu daragang kuriling, non dagang keliling ya. Mulud, mulud, mulud. Ah. Nah, ieu pasar permanenna mah. Oke. Pasar permanenna losna itu. Nah, ieu di dieu mah nu kieu laku tah. Ieu apal teh nu kieu naon? Ieu teh naon? Pinang. Iya. Nah, ieu pinang. Bapak cenah tuh budak aya ieu murid. Teh ieu teh pinang. Di dieu mah laku pinang teh, bahasa eta mah mahal tah. Nepi ka 20.000 sakilo. Itu pinang garing, itu pinang teh naon nya? Di urang mah jame gitu. Nya jame tah. Di urang mah baheula keur leutik teh sok dipiceunan, di dieu mah dijual laku eh. Dah kitu we nya. Rek ka sakola heula. Tah, ieu tos dugi ka sakola. Ah, sakolana di Aceh Jaya di Mit. Tah barudak teh nembe marulang ieu tah, marulang pawai cenah, pawai menyambut mulud, mulud. Nyampe mulud. Udah makan? Makan itu MBG? Kenapa belum makan? Aya, iya cenah. Bisa wih tuh cenah. Aya makan MBG. Tah. Jarajan barudak teh nya. Nah, dari kelas 1 2 mah kan terus waktuna mulang. Nu pawai mah ieu kakara selesai. Tah ieu ibu guruna tah hiji. Ah itu hiji deui. Ibu guruna. Nah. Ieu Naon ya porsi MBG na ya. Makan gratis tah. Loba di dieu mah lumayan. Ya, makan gratis nah. Nah, gadis cantik mau salam. Salam dulu sama Pak. Salam. Salam cenah. Oke, gitu aja ya. Oke, terima kasih.